olah rohani anu mata ngajernihkeun kana pola pikir jeung
saat jalma terkadang teka urus mata jiru kurang lomba kabalingar kaditu kadir asa tepi untungan rugi dei rugi dei naon sababna ngaran jalma anu tepati ningali atulayu sirun tepati ningali lempang lagi buat pati lempeng pati ada legegan tingali we balap nunggu ngambil ngabitukkan balon ditutupan matana kepanan kita tinggal parkir terlombaan jadi we tontonan naon sabab nak kulolong nak mata hirup jalma anu lolong rohanina teu dibuka mata batina hirupna teh leungit barat balap balon meunteu ngabucatkeun balon bari panonna ditutup panjeri tongtongan batu lain jeung si eta tirilik ka ditu tirilik ka dieu nya nya teu capek hirupna kitu we jeung kitu cenah jawabanna mah weuleuwihna naon sababna arah urang teu diridoan ku Allah tidak disertai dengan rizki dan tidak disertai dengan barokahna sabab pandangan jeung ditinggalian urang ngan sabukur ngandelkeun beja jeung panon anu leuwih dieu sementara keyakinan ku Allah ditutup jeung pilih hate naon sababna sabab cara diurus ruhanina da atuh ari ngaran olahraga mah ngolah awak bunga poe oke urang teu leumpangan ka ditu ka dieu nu dibelaan geus si beuteul nu dibelaan ngan saukur geus si perut tungkul belaan tungkul leupet nyawa urang dijeung beuting beuting dijeung beurang belaan geus si beuteul nu dilirik ka hilir dilirik ka girang hinit beurang balik beuting belaan naon belaan geus si dohir tapi kacida luar biasa jalma anu alit-alitan kahidir kagirang rek melaan para ruhani anu mana eta ruhani teh pikeun ngaping panon anu dohir diaping ku mata anu batin jeli anu dohir diaping ku jeli nu batin mata jalma anu ngemban kana atana pineangan kana ilmu ruhani dengekna muasa dengek-dengekna jelina muasa panona muasa tingali-tingalina pasti didengekeun jeung ditingalikeun teh kana perkara-perkara nu pikuntungan jang dirina da abdi mah cenah menang berita teh timbalan kitu we hayu cenah urang ka ditu aya pikuntungan diteang teh eueuh deui eueuh deui rajin aya untung ujianana teureun-eureun jol itu, jol iya, kabawaku itu, kabawaku iya. Naon sababna? Sabab mata dohir dijadikan tolak ukurna. Sabab jeli dohir anu dijadikan tolak ukurna. Sehingga hati teu bisa menteun kana kaayaan urang anu sabenerna. Mana matak piuntungan, mana nu matak pirugieun. Asa teu katipu we, kupedah jeung panon dohir eta teh untung. Kata saeuti urang mana mah leuheung dibere bukti ku Allah teh katingali lolongna teh bener urang mata dohir bolotot tapi teu ningali tikus lukna teh minimal rugi urang coba lamun anu ku Allah ditipu deui dua lipat nya urang teh lolong dohir dibere untung tungtungna marasula pamajikan teh kaurus kalah ulin jeung batu eta kan cilaka dua kali eta ya, ngan leuheung anu urang teh nya lolong nya dibere deureupna jadi dibere teu untung masih kene leuheung masih kene aya kasetep ku beda teu boga biaya tapi anu paling bahaya nyaetana jalma anu kupukuh jeung agama salah tapi ku Allah ngadon diburuhan untung didinya bakal cilakana dua jungkelan dohirna cilaka batina oge cilaka mata sok aya jalma anu kieu kunaon aing mah boga salaki eta usaha teh hese-hese teh boga rezeki teh nah teu mikir efekna teh sok terkadang boga lalaki dibere duit teh terkadang bisa heureuh ka ditu ka dieu
Sok tanya ke lalaki dan itu. Coba namun diberitnya untung rek ugat kumaha kanu sejen oke. Boro-boro rek liar kanu sejen kanu diimahnya teka jumpon. Ngan ari aweh besok mikir nanti kia untung. Rada kasih saya itu. Sok lo banget mikir hayang untung turun tesa laki hidang terus tiga kia. Turun teri kina dibikin ka urang kabe. Tungtungna urang kabeli sagala. Demikir efek kina bogatin diberi kabebasan cara kita. Loba duit teh ya, kendaraan boga duit loba kan kan itu kan dia pikiran nanti. Oh, Bapak rasa dibela. Coba diberi tu boga kacang-kacang gua wong. Rek ulin ka ditu ka setop ku teu boga, rek ulin ka dieu ka setop ku teu boga. Mata loba duit nguntungkeun teu boga duit oge nguntungkeun. Leres mun kitu leres. Dageni iya buktina ma buktina buktina hari di imah ma urang tepat-tepat enggak ada boga salah kita lah rasa tepat-tepat enggak coba ngadengin dari kanu sejen urang kumaha ayo deh nah naon oge dijumpona kapana nu kangen kamari ge jumangkung ari bahasa kurang kumaha uing oge gitu deh maka Allah teh kadang lalaki teh diberi seret rizkina terek disalametkeun terkadang eta teh disiksa ku Allah. Pilih we di antara. Lamun satira nu matak ngahalangan kana terjadi na maksiat mah berarti eta teh siksa. Berarti eta teh nikmat. Tapi anu matak bahaya mah di mana dibere rizki anu loba, duit anu loba. Cek dohir mah eta teh jika bisa lamat teu jeung untung tapi ternyata di belakang urang mereka berbaik mata. Intikna hirup teh duanana ge untung. Teu boga duit untung, loba duit oge untung. Ah, cen asa mending boga duit. Nya-nya boga duit emang untung emang tapi lamun duit nak ngelewihan karena kapasitas dirinya maka eta duit bakal nimbulkan karena marah bahaya jangan jadi lagi gak awal tenaga anda salah kiluin asa mual pikir tuan kerde boga eta teh kerde boga dan lamun dibere boga emang duka wallahu alam kulitna ge bakal robah bajuna bakal ganti calanana bakal ganti bahkan golepna ge bakal beda topina ge ganti lain nu ayeuna dipake nu robek maka dirinya aya nilai keuntungan moal ngarasula hidup lamun seperti itu da dua da nangge aya kauntungan nu hiji eueuh duit tapi katewa pil kakeupeul nu hiji boga duit tapi lincah teu kakeupeul jeung teu kaulus boga bahkan teu kapantau asa moal salah ti uing mah dicek ti dia dikeur bujil moal teh hidung yang baru ku hidung ku mana lincah tapi topi ke hidung nupayu nu awewe ke pepentil lah hidung tos ayo kalah tadi gitu haji terus kembali ada nikmat mata kahade terkadang hirup urang berpikir tentang keuntungan bari sikap jeung perilaku anga tiga kieu teu mikir jalma ayeuna kacida gampangna berubah teu kaok dibere milik jeung rezeki da sok jeung adadak balaga boga milik ke jeung rezeki da ngadon baraga cek di dia sabana bulan buat tenang hayang leuleuh aing naon sababna mustahil abadina eta jalma dina bogana lamun salah cara jeung make keunaan
Madak di mana ayah usaha itu iya. Selagi dina jalan Allah didoakan ku abdi sing abadi beunarna. Lepas tina kendali Allah tong boroning didoakan janji Allah geus kadagoan. Giliran bahwa dunia teh teu aman. Kapanan aya sahabat Nabi Musa alaihi salam hirupna pangmiskinan saalam dunia. Pangmiskinan saalam dunia di zaman harita. Unjukkan ka Nabi Musa asa kumaha Gusti hirup teh wae unggal poe teh mangih jeung lapar. Gitu kan. Pangijeng lapar, unjukkan ka Nabi Musa maklum Rasulullah. Nabi Musa doakeun kaula da anjeunna pangdeukeutna ka Allah. Kaula hayang beunghar. Ajeun Nabi Musa rek nanaon nabi beunghar geus buku pangindahna ningali ibijeung mang teh jiga kieu kaayaan turut jeung tumut. Da jalma beunghar teh moal abadi salilana beunghar. Sakeudeung macam-macam. Sapa kumaha sakeudeung teh abdi mah tong lalaya teh 1 taun teh hayang ngasaan beunghar jiga batur jiga kumaha didoakeun ku Nabi Musa kun payakun tah modalna ku Nabi Musa dibere modal beunghar ngadadak jelema geus beres taun Nabi Musa ngontrol ke nah itu geus leuwih sabulan masih kene beunghar gitu kan kene hayang teh mah leuwih sabulan masih kene beunghar ku Nabi Musa ditaroskeun. Kembali ke semua orang kali gaya macam ibu orang. Kuna mana masih kena bengar kan mereka tersak tahu. Mangga Nabi Musa. Dapur nama mana tiga tembukannya naon ayah nanti. Amalan naon lu kemana dilakukan. Kaulah karasa hirup perih jeng lapar ke waktu miskin. Maka salilah kaulah bengar. Neangan anu kalaparan jika kaulah bahagia. Bahkan bebatulan kaulah kabeh dibereku kaulah. Oh ternyata baguran memata abadi kerana dunia. Beda jenuh korek kope. Asana teh meresa kir teh asa geus cumpar we kawajiban meresa taun sakali. Padahal jalma pamulya-mulyana di alam dunia teh jalma anu berbagi. Khairun nas anfa'uhum linnas. Nu boga ilmu berbagi ku ilmuna. Nu boga harta berbagi ku hartana. Nu boga tanaga berbagi ku tanagana. Nu boga doa jeung pikiran teh berdoa ku pikiranana jang bantuan. Ulah ngansa ukur ngadoakeun diri sorangan unggul. Mata ajengan masuk ayat Allahumma gfir li ummati sayidina Muhammad. Allahumma gfir li ummati sayidina Muhammad. Kang aya di doa Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat wal mukminina wal eta teh ajengan mah sodakona teh nu kitu. Ah aing geus teu bisa ngadoakeun nu kitu mah ukur maca mah gampang. Gampang aing ukur bacaanana mah misaeun bodo. Ngan kade innal ladzina kafaru sawaun alaihim a andartahum am lam tunthirhum la yu'minun. Jalma nu geus katutup hatena ku Allah terhayang dipilwe jika batur dina masalah urusan keimanan, tolak ilmu, gengsi, ego, malas, hoream, tunuh, capek, dijadikan landasan dan alasan, maka eta jalma teh cilaka kana barawa. Naon sababna? Sok sanajan salatna akur, wiridanana akur, babacaanana akur, tujuan ka pangeranana akur tapi hum la yu'minun. Sabenerna mah eta jelema teu iman. Naon sababna teu iman? Nah, di dieu. Naon sababna eta jelema teu iman? Sabab dina dirina masih kene aya ego jeung gengsi. Da kapungkul oge jaman Abu Jahal seperti itu. Fir'aun sepertos gitu, Abu Lahab sepertos gitu. Nyaho kanjeng Nabi teku Allah teu dibere amanah jadi rasul, penjelasan jeung penerangan anak kaharti, wawasan jeung pengetahuan wahyu Allah nang luar biasa. Kenapa mereka tidak beriman? Diancam ku Allah, ya ahli kitab lima jakuruna. Hei ahli kitab, kunama jakarupur. Oh ternyata terkadang ilmu bisa nyahangan, terkadang ilmu bisa jadi hijab. Kusabab deka harbi jeng dalil anu kumaranehanana dilakukan jeng diobrolkan
maka seakan-akan hukum nu dibawa ku batu teu nyambung jeung teu nyaman kana dirina. Timbulna di mana jalma anu kudu dituturkeun menurut hakiki bergema mengajak ka umat supaya bisa selamat karena jalur Allah ya gadul barqu yahtabu absarahum, maka eta jalma moal kuatkeun celikna di mana aya bewara si ieu kieu celikna teh asa aya gugur jeung gelap kana celikna si ieu dibere kauntungan si ieu kadenge maju si ieu kadenge sukses si ieu kadenge kapake si ieu kadenge unggul si ieu kadenge hebat celikna teh asa kabakar ku naon ku gelap ku gugur, maka sok nutupan kana celikna api-api teh kadenge pangajak jeung pangkupayu. Tarina dia pisan, maka ya gajul barku sahajal ma'an semacam itu celikna api-api deka denge panona api-api keningali bahkan dimansak sanajan kadenge oke karena sangat bentar karena dirina panon asa rokok dicowokan ku cucuk naon sababna mung ningali keuntungan anu dimiliki ku batur mung ngadenge berita anu keuntungan jang batur hayangna keuntungan jeung kahebatan tumibana karena diri teu iman karena kodok jeung kodar gitu. Berarti eta jelma teu iman karena kodok jeung patlukul li mungkinin au takuhu, dimanapun Allah menyimpan kehebatan buat seseorang bahkan orang rendahan sampah sekalipun orangna asal muasalna yatim piatu tapi geus diangkat ku Allah jadi rasul kapanan jadi mutiara di dunia ini. Matak lamun ayah jelema gede tapi kusabab bapakna leuwih gede budakna milu gede eta manutulkeun matak Rasulullah ku Allah dididikna langsung ku Allah bapakna keur hamil maotan Nabi Muhammad keur genep taun ibuna maotan Nabi Muhammad keur berbetahna keur genting-gentingna jihad pamana di maotan istrina di maotan naon sababna. Jangan ada yang campur tangan untuk mendidik Rasulullah, hanyalah aku kata Allah. Berarti intinya Allah menciptakan mutiara bukan di tempat-tempat yang luar biasa, tetapi mutiara ayatnya di dalam lautan. Allah menciptakan emas nggak goler jika sampah, tapi Allah menciptakan emas ayat di dasar tanah. Anu perlu digali jeung dikaji ku urang bahkan dipasak. Begitu pula Allah menciptakan manusia. Tidak mungkin orang diciptakan menjadi pembesar itu dari awal pembesar, menjadi pembesar lagi, menjadi pembesar lagi. Enggak mungkin. Soalnya tidak ada pelajaran di dalam hidupnya. Lamun yang jalma sukses tadi tak kolotna. Berarti jalma anu sukses kolotna jajanan kacumponan kahayang jeung biayana kacumponan, hati-hati. Allah bakal muterbalikkeun kahirupanana. Terkadang aya budak anu sama sakali teu pati diurus ku kolotna. Kadang jang jajan ge dukare aya dukare teuweuh. Mangih acara teh kuat lelenya panhateuna teh sok sieun era di mana batur jajan budak-budakna teu. Lelenya panhateuna teh bisi kapilaraan ku babaturanana ceurik nu jadi kolot. Berarti eta geus aya dina ranah ilahi dirinya kudu ngurus. Bapana geus teu daya, geus teu upaya pikeun jumponan ka hayang jeung kabutuh jadi budakna. Allah anu nguatkeun jeung ngadidik di eta budakna. Nepikeun ka gede budak teh tawakal. Bisi aya jelema anu rada gede ayeuna dunya dibabarikeun sagala rupa, sok rada ratap ka belakang, hirup urang sakitu balangsa diriweuhna. Dajaran anu baheulana bagja aina bagja jarang da anu jalma aina bagja teh jalma anu baheulana geus digodog ku kapeulih hirupna semacam Allah ngagodog Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dina dieu pisan duanana kudu bersyukur boga budak keur waktu urang jaya ka paraban itu ka paraban ieu kudu bersyukur minimal kudu urang teu kapilaraan ku bapa.
Ayeuna budak urang ku Allah dikersakeun pas meneran urang keur teu boga itu keur teu boga ieu kudu bersyukur ka Allah. Naon sababna? Ngadidik secara lisan belum tentu kuat kalau jadi budak urang, tapi ngadidik langsung ku Allah dengan keadaan yang pas-pasan, langsung budak mengartikan dididik langsung ku Allah. Pamugi putra-putri urang sanes sing jantan jalmi anu sukses barokah dunya barokah akhirat. Hadirin jemaah rahimakumullah. Nuhunan kana ayat anu tadi. Ieu kaitanana sareng jalmi di mana ditanya iman ka Allah iman. Iman ka Rasul iman, aing ge apal Muhammad. Malaikat apa Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Munkar Nabi Rokib Adib Malik Ridwan. Apal kana kitab Allah iman komo we Al-Qur'an. Jabur Injil Toret apal kabeh. Nah, nu dipertanyakeunana innalladzina kafaru sawaa'un. Saestuna jalma anu kufur jeung jalma anu iman teh akur apaneun Allah. Akur nyebut iman ka Rasulullah, akur nyebut iman kana kitab, akur nyebut iman ka malaikat. Tapi nu ngabedakeunana maqom ruhanina. Loba nu sok salat tapi teu pernah ngasaan nikmatna salat. Loba nu sok salat, loba nu sok ngadoa tapi teu pernah doana diijabah. Loba jalma anu sodaqoh tapi kuat dina sodaqoh lain kalah loba dunya urang tapi kalah balansa. Naon sababna? Sabab ngaku iman hungkul sementara jeroanana teu apa. Matak dina sholat kabagi kana lima bagian sholat. Hiji as-sholatu iman dujin. Sholat ketihakna agama bahwa as-syariah. Tegasna sholat syariat. Nukumana sholat syariat. Nukuna 17 sebagian ulama, 13 sebagian ulama. Tong pasiat nu 13 jeung nu 17 ge akur rukun sholat. Matak pabatalan sholat akur kabeo. Nah, jalma anu eta teh wajib, awas. Syariat urang salat teh wajib. Dir ibarat kadu cangkangna teh wajib aya cangkangna teh. Da lamun teu cangkangna bakal beak wajib terus. Salat syariat rukunna pabatalanna kudu apal Fatihahna kudu pase. Turut teh ruku sujudna kudu apal kudu tumanina. Eta wajib. Eta teh dalilna teh as-shalatu iman madudin. Salat teh pihakna agama. Aya deui salat teh disebutkeun as-shalatu lil fikri. Ari salat teh elin ka Allah. Teu elin ka Allah can salat. Sok sanajan rakaatna akur. Jumlahna babacaanana akur. Eta teh masih kene salat syariat. Kumaha atuh salat as-salatu lidzikri? Sapanjang dimimiti takbiratul ihram nepikeun ka anak awe salam ngayakinkeun diusik malikeun ku Allah. Elin ka Gusti Allah. Eta teh salat tingkat kadua. Salat tingkat katilu nyatana as-salatu mi'rajul mukminin. Salat teh nyatana mi'rajna jang jalma mukmin. Ari mi'raj teh nyatana liko arabik bal yakman amalan salihan. Nu disebutkan mi'raj teh nyatana diri ngarasa penak jeung Gusti. Nah, dina wilayah ieu mah mustahil teu musuhna teh. Sabab aya kaelmuan nu bisa ngantarkeun ka dinya. Khusu disebutna. Kumaha caranya? Emang cara dalil. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Hei jiwa yang tenang. Kaitan eta ayat, kaitanana jeung wal asri innal insana lafi khusr. Abi berulang-ulang bahasa ieu sabab jadi pokok pas arah salat. Ulah nepikeun ka urang salat saumur umur can pernah pangih jeung nikmatna salat aing ngarepkeun surga kan mustahil. Leres teh. Jika kieu lah dahar teu nikmat tapi hayang seumeur mungkin teu mungkin
Da kalasa mah dipaksakeun ge. Da salat anu bakal nimbulkeun kana wareg jeung beuteung teu asma nyatana salat es dahar anu nikmat. Ayeuna dina salat, salat anu matak hayang betah dina salat nepikeun ka timbul kana tatmainnul qulub tenang hate. Nyatana sholatna jalma anu khosimuna khusus. Kurang engke kurang ada praktekkeun salih ku abi soalna bab sholat di kacida pentingna. Jadi fundamental dina kahirupan beragama nyatana sholat. Tah urang mah boro-boro kana sholat daim, kana sholat mi'raj. Nah, kana sholat mi'raj, ai mi'raj teh liqa rabbik bal ya'mal amalan sholihah. Keur waktu salat teh nyatana urang teh asa penak di Gusti. Jadi nadoman ibu-ibu pamuri abi dipenakeun jeung Gusti cenah. Ayahnya eta teh lamun di alam dunya urang teu paham kana kaelmuan eta di akhirat teh asa kacina mun asa moal panginaon ge. Da nu disebutkeun jalma nu bakal pani jeung dat Gusti teh di mana di alam dunya nangis makrifat. Hai kitu mah urang teh moal nya. Nu penting urang teh jadi salihin. Cek abdi oge. Jalma anu nyucuk ngaji ka dieu hayang diajar mengenalkeun diri ka Gusti, hayang kenal ka zat Allah, maka di mana maotna geus nepi intina mah kitu. Saha tanggung jawab langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, hawa kadinya ieu kan aya sanad anu nyampe dari al ulama warasatul anbiya. Kan tenah ibu-ibu makan kamari waktu saya kiai dan dia kan mirip sanayana alhamdulillah sok didawangkeun di dina tarana dawangkeun mulai mah aya we udah urang jadi asa susah-susah teh nya ayeuna mah cenah nya heuh da urang oge kana urusan akhirat susah hayang bener teh hese eta aya wiridan sakitu ukur genep meniteun merenya da horea pangarasana teh. Nah, ari nikmati Allah kat hayang moal usik dibere deui. Maka eta anu bacaan ti kiai eta aos eta teh unggal waktos. Geus hak ibu-ibu teh aya mah. Soalna geus di dijajah mun ceuk basa ilmu kanuragana. Sok aos mah dinten komo istri suami keur liar di bumi teh terus ni ngawakilan suami urang. Lamun 13 1 kali 2 mun 26 urang. Ya bisa diwakilan, bisa secara rohani mah tapi tohir suami wajib kudu ngagantianna gitu. Nah, iya Bu. Jadi perjalanan ieu teh wajib urang dijalankeun. Margi dina agama teh teu sagampang naon anu urang dikira-kira. Kembali kana salat. Urang teh salat teh as-salatu lidzikri. Ari salat teh supaya eling ka Gusti Allah. Nu kaopat nyatana as-salatu Alladina hum ang sholatin daimun. Jadi sholat anu kaopat teh nyatana sholat daimun. Naon e sholat daim? Sholat daim itu nyatana jalma anu geus mikrot dina sholatna. Nah, geus jumpa dina sholatna. Maka ngabuahkeunana teh kana daimun. Ari daim teh salat di luar salat. Contoh, ibu salat ari penteh beres salat teh moe deui ka ka jalan, ari geus di jalan teh ningali anu miskin, katingali balangsa hayang jajan dibere, ibu teh tersentuh hate eta teh salat. Dulu ibu teh ngeprakan hayang teu dibere dog sampai korna. Da anu ngarasa anu pusing ka hayang di maledok sampai korna mah komo hayang batur eta mah teu mikir teu nembus kalbuna yen eta hayang teh boga nyawa di nyawaan ku Gusti Allah. Da jalma anu salatun daimah nu ditingali hayang tapi parak karita teuna. Contoh ningali urang teh kasalaki ulah ningali doer salaki nu nyiptakeun salakina sareng. Salaki ningali pamajikan, ulah ningali pamajikan diganti tuna. Lain nyari tinggi ke pamajikan diganti ya, cenah kulitna. Heuh tapi heuh rasa watak ngahijikeun mah lain rupa.
didirikan terkadang di WC katingali gitu gini kulitnya tebur gitu. Nah awas dak urang teh lain ningali dohir ka pamajikan teh aya rasa nu nyantel da lamun ningali dohir mah atuh pika sareman atuh da salaki ningali pamajikan pamajikan ningali salaki terkadang aya ujian anu teu kuat ka hate lamun kurang-kurangna sabar. Nah, jadi nu disebutkeun as-shalatu mikrajul mukminin teh nyaetana jalma anu ngalakukeun salat dina luar salat anu makdudah gitu kan. Kumaha nembus tingali sagala rupa perkara oge langsung kana ngiptakeunana. Teu aya deui gerak-gerik jalma. Teu aya deui barang anu katingali ku urang iwati anu maha sagalana. Berarti eta geus kana makota jati. Aya budak aya budak umpamana teh katingali bangor ulah ngomong sabebas tangka budak goblok budak teh kudu dikitu teh teh sabab eta teh termasuk orang tua anu berhakka kajadi anak teh aya 3 poin menurut Imam Al-Ghazali. Jadi durhaka teh lain anak kumpul ka kolot tapi kolot ka anak teh aya durhaka ieu teh jarang dibuat jarang dikupas pak hiji ngomong anu teu pantes kan jadi anak sia teh teu modar-modar acan hiji durhaka ka jadi anak cek anaknya saha aing anu baheula pesen hayang jadi bong hayang jadi budak mani da hayang aing mah jadi budak Jokowi Gibran kadua da budak teh sebenarnya aral gitu. Kadua sok ngadu anggar terhubung kalau jadi anak nomor katilumna dosa nu jadi kolot kalau jadi anak teh ngabeda-beda nu jadi anak kaya magia memperlakukan etatnya durhaka na kolot kalau jadi terus apa dapat itu jarang di luar ulama pelajaran itu kasalah Imam Ghazali. Hiji ngawilah-wilah budak padahal dua nanage terpesen terhayang ayeuna umpamana teu urang ngarasep ku beungeut da ka si ieu mah dinungna neng-neng dijimat-jimat ka nu kasep mah adina goreng umpamana teh dilurkeun jiga ka hayang wayahna eta kolot durhaka ka Allah. Kaduana kolot ngaduakeun janji ka jadi anak katilunan kolot ngomong janji kan jadi anak iya bahaya ku abis sengaja dibahas penawar tak hirup kurang tentang kenikmat kesejahtera sebab lobak yang dihukum Allah meridau berapa kurang terkadang kina tenyamuk terkadang kesenyawa dia masih kena meridau berapa dari nalai pisan abdi bumajak kasarayana sok tidak nama terapkan. Dan budak urang teh hayang-hayangan bijil tina beuteung urang ri bagelananna. Anapon kitu jeung kieu tarimakeun bae. Da eta teh meureun ulah jeung pagawean urang masing-masing. Da budak urang teh tileutik teh tilau ilmah teh urang keur parawat keneh teh picaloneun budak urang teh ruhanina teh geus tingali ibu sadayana. Picaloneun bapa dibelong model si ye si Alpan. Alpan pimudakeun maneh teh tilau ilmah teh geus belong maneh. Mata ke iya tuturkan aing teh jagat teh. Si Alpan dorang ka bapak aing teh jadi uing teh bakal gitu kene. Gitu bae pasambung-sambung. Maka lamun urang ngarasa benci kalau jadi anak berarti urang teh ngarasa rindu karena diamanahan ku Allah. Kahadeu dan lumantar benci mah ngarasa ngamiliki sok ajaran kan jadi incu. Dan teu asa nu urang dah hoream namakeun. Incuk di kampus ingin etarek di babuk siun ku bapakna ku maha ona bapakna maluheng da anak kurang sorangan etar siya te kumi-kumi nantu dicarekan keheleng ka urang naon sabab dawatnya ah gitu dengan rasa ngamiliki urang kunaon urang galak ka anak sorangan ngarasa nu urang mana ona padahal etar lain anu urang
kewajiban Allah yang fasilitas jang urang supaya urang bisa ibadah. Ngolah sabar, ngolah tawakal, ngolah ikhlas, ngeluarkan biaya, anak pun hasil jengkel nama burungan ini kurang etamas terserah ke Allah. Dak urang mengadidi kurang kumaha bahasa, kurang kumaha maraban, kurang kumaha makian, kurang kumaha budak masih kene badung kembali. Dak etamas geus takdir ilahi, boro-boro bangsa urang nabi we. Kanan dan belum ke bapak. Dina lieu pisan hayu urang mulai sadarkeun diri urang. Ulah ngarasa diri urang geus cukup ku pengalaman jeung kaelmuan anu tos kacapai. Maka yuk urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan panaosan ieu sing ngundang kana keberkahan ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ujian dina taun jeung bulan anu ieu. Sok rasakeun ku bapa jeung ku ibu, pika pusingeun muncul. Rudet tereh karasana bulan anu ekonomi ese karasana buuh cenanya euy nyanya cenah lain sabate euy ngumpul kabeh tenah aya batu kabeh aya batu jadi kerasa pikap singeun teh aya bulan-bulan ieu abong sapar ya. Safar nah hiji jeung Agustus bayangkeun. Kabungah nah hiji jeung kasedih. Kabayangkeun di bawah ceuri. Teu bener ceurina. Di bawah ceuri da keur bungah. Matak tungtungna palap kurupuk ke kalah nya ceuri nya ceuri. Ceurina dipisan penting. Urang kudu nyadar bahwa taun ieu teh jarang-jarang bulan Muharram nah hiji jeung Agustus jarang. Bulan apa? Bulan Safar yang hiji jeung Agustus jangan. Maka timbulna tinggalin pinapiluan dina TikTok dina berita para sehat di mana-mana. Abi mah ningali kamari kalebak urang musim alhamdulillah bararuna katingali nanti. Recap itu poli di dasi terus berarti. Kayak lucu ampun. Dan kayak makalah kakir dengan era gitu. Mami tahan cincin jatuh ketongnya tetap jatuh. Ningali anu poli gus lucu. Komo ningali reporter na. Seseri anu teren-eren. Kalah yang seri ningali ke ini seri gitu. Masya Allah. Ayah indah jatuh ir kampung. Abi sok bunga nama sakit daripada si anu ngajongken si anu maling betah kali kikituan matak ngan kahade olahraga kuuran dilakukan olah mani mani tokatingan minimal sabingu sakalima urang teh kuluk maraban rumahani urang ulah nepikeun ka urang petolok togan jika anu lapar beuteung sagala tumulir anu cacang dirumpak boro-boro nu halal nu haram geus diteangan jalma nu kalaparan maka jalma anu lapar kuruhani ge kitu tumuli larut kacang dirumpak sambil tete maka supaya urang bisa stabil hirup antara para dohir jeung para batin urang kudu dilakukeun sok sanajan urang riwe sok sanajan urang ngomati loba gangguan jeung harungan. PPJB ka para pamuda mah dina malam Rebo mah urang rada ni ikhtiaran kumaha carana malam Rebo bisa ngaji sadayana. Amin. Da atuh sok ngadaradak deuleun urang mah perawe keur di anu cenah kitu teh aya gaya Gusti. Panti kamari mah legong teh ka mana-mana. Sok ngadadak malam Rebo aya kegiatan atau aya naon. Tapi lamun ku urang dijanjikeun ka Allah, ya Allah. Abi rek niat rek aya nu penting rek anu teu penting, malam Rebo kudu ngaji abi. Yakin dina poe anu sejen bakal difasilitasi ku Allah bertanda karena keuntungan jeung keberkahan. Amin. Hadirin jamaah rahimakumullah, apunten dina karsa dieu panjenengan pibados sesamem ka mana bae bahasa. Margi pergejolakan hati orang masih hari itu hadir pasuliwar
aya nu sibuk jeung bisnis, anu sibuk jeung ngamur, anu sibuk jeung salaki, jeung pamajikan, aya nu sibuk jeung anak, anu sibuk jeung pagawean, aya nu mikiran hileu di parna pare aya. Aya nu mikiran poe deuna aya. Jadi paculiwat. Mugi urang sadayana sing istiqomahkeun dina ngemban amanah Allah Subhanahu wa taala. Poin utama nama maut husnul khatimah. Tidak berkata Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa duriyatihi wa ahlul bayti wa silsilati al-Fatiha. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas-siratal mustaqim. Subhanal ladzi an'ama 'alaihi wa an'amta 'alaihi ثم إلى بعد سبتنا ببكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة رسول الله أجمعين ثم إلى بعد جيد بن سبيل ثم إلى بعد بلال بن لبن ثم إلى زهد بن أبي بكر ثم إلى بعد عسد الله سيدنا حمزة بن عبد المطلب ثم إلى بعد عسد الله سيدنا خالد بن وليد الفاتحة Tumaila
roya fisrun sedanung jemaah kampung Cibuisi kasih pesan Cibuisi ya Allah irjini ida rabbi rabbiya terwarbiya padukuli ibadi padukuli jannati al-Badi Alhamdulillah Al-Sultan Al-Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm Al-Din Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Sirat Al-Mustaqim Sirat Al-Ladhina An'amta Alayhim Ghayri Al-Maghdubi Alayhim Amin. المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الشريك لهم إلا مغضرين وبرين وبرين آمائنا masih kene di alam dunia yang kene panjang punyung yusbah siapa hafiat ya rohkah yudna maka dimana mawat nasi musnuh hati utus ke ayah lagi yang duduk kena anjana di alam barjah kemungi diampun tentaskan tentusan ibarokah Allah Subhanahu wa taala kang syafaat kulo berarti bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ummahatina ibu urang sami nu masih kana jumendang di alam dunia kamu bisa sehat wa afiat bin Allah barokah hidupna sallallahu alaihi nah tetepan maut nang kewina di mana waktu sehat maut nasi muslim khatim amin al-fatihah Jadatina aki neng urang miji hati abi di jihati bapak urang wumin jihati umi jeng di jihati urang aki neng urang panungin jalan bakja di wukur amat berkulah Allah subhanahu wa ta'ala ya punten sanisikan jenduh sana bisa paratan kukang jauh nabi kalau sabat Allah subhanahu wa ta'ala dulu-dulu orang sadayana, kerabat orang sadayana, wargi-wargi orang sadayana, kebatulan orang sadayana. Mobil khusus, ya termujahid di Palestin, perantos gugur melah Masjidil Aqsa. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati bil masyriq wal maghrib ila maghribi sayyidil yawmil fatiha. Allahumma
Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa barik ala nabiyyika wa rasulika nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa barik ala nabiyyika wa rasulika nabiyyi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa barik ala nabiyyika wa rasulika nabiyyi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Tasawwur kita sawur teh nyatana ngabayangkeun guru urang aya di payuna urang. Mata urang urang tertutup, pandangan ngeuleuh dina mana urang niatkeun urang nyandang la ilaha illallah ti guru urang ka guru urang ka guru urang dugikeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul ka malaikat Jibril malaikat ka Allah. Pamugi dikirim bangsa ayana sing usul ka Allah subhanahu wa ta'ala. Amin insyaallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
illallah, la ilaha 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 illallah. إلهيك مغضي ورحمك مغضي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة طيبة عليها علي وعليها نور نبيها إن شاء الله تعالى من الآمنين استغفر بكلام الله سبحان اسم الله من حنفين ku kagungan asma Allah tilu kali ida untuk disayyidina Nabi Ibrahim Ahmad Hasan wa sunihi wa qurui wa nagdilain wal badiha A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا تهن لطريقة صدري وعن سلسلتهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أبت النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وأهل بيته وأصله وقره أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم مبارك وسلم على من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب النار اللهم إني أسألك الله وجعل ربك من صفاتك والنار ولا تصرف عنا بذنوبنا من لا يغفر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
gajah karena sholawat pendak penting melihatkan kesadaran masyarakat khususnya sebagai jamaah kami sesiakan yang baik-baik sesi payun bakal gabung-gabung sebenarnya sama-sama berkali-kali dan tanda sesi mengundang cakap tenan mengundang cakap tenan samanan cakap tenan sesi mungkin tenan dan dorongan anak yang para pemuda dan program video makan sakrum jaakum rasulun min anfusikum azizun alaihim anittum harisun alaikum bil mu'minin rauhur rahim fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdika siratan مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Yeah.
Allah.
Semakin sedih. Ada nomor yang main-main. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.